Artinya kita harus bersikap tawazun, seimbang. Maka di at-tadzkir harus tawazun, ngaji jalan, perusahaan jalan, lazis jalan dan sebagainya. Semuanya harus jalan. Tawazun, seimbang. Jangan sampai menjadi orang yang tidak sibuk apa-apa. Siap? Sibukkanlah dirimu dengan kebajikan. Jika tidak, maka kebatilan akan menyibukkan dirimu. Kita mah seimbang. Di samping ngaji, kudu juga berdoa, berzikir. Aurad-aurad kita amalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, malam ini kita masih bisa mengisi Sayyidul Lailah, dunungan peting nyata Lailatul Jumu'ah. Ya tidak ada Lailatul Qadar, ya ada talqin dikir Lailatul Qadar. Kullu lailah Lailatul Qadri dasar pengasahan. Tapi Lailatul Qadar mah kade kudu berjamaah ya weh teh. Jadi ayeuna teh Lailatul Jumu'ah. Lailatul Jumu'ah, malam Jumat ayeuna teh. Kitu malam naon? Malam Jumat. Apa yang akan kita bahas? Judul kita kali ini akan membahas tentang sikap tawazun. Tawazun itu artinya keseimbangan. Tawazun. Aya di tawasut. Hartosna pertengahan. At-tawasut. Aya at-tawazun. Aya at-tasamuh. Tasamuh itu toleransi, pemaaf. Sikap-sikap yang harus kita miliki. At-tawazun, at-tasamuh, at-tawasut, at-ta'adul. Itu prinsip-prinsip sifat yang harus dimiliki oleh Nahdiyin. Kita doakan sekarang di Lampung sedang bermuktamar untuk memilih calon ketua umum PBNU. Nah, pemilihannya malam ini nih. Kita akan saksikan nanti siapa yang terpilih. Sekarang sudah mengerucut menjadi dua calon, yaitu Kang Said Akil sama Gus Yahya Khalil Stakuf. Rois Amnya, calon Rois Am salah satunya ada Maulana Habib Lutfi sama Kyai Haji Mutawalli Akhyar. Rois Am Nahdlatul Ulama, bukan Rois Am Pondok Pesantren At-Tadzkir. Insyaallah nanti mah di At-Tadzkir juga kita adakan pemilu raya nanti. Pemilihan umum nanti. Jadi kita akan membahas tentang sikap tawazun, artinya itu seimbang, moderat. Sekarang sedang didengung-dengungkan di negara kita adalah sikap moderasi beragama. Jadi beragama harus moderat. Moderat itu ya tawazun, seimbang. Tawasut, pertengahan. Jadi moderat itu tidak berat ke kanan, tidak berat ke kiri, tapi seimbang. Anda yang pesantren sambil sekolah seimbang. Pesantren, sekolah, tawazun, seimbang. Maksudnya jangan sampai sekolah getol di pesantren kedul. Pesantren getol, sekolah tara mangkat. Sampai gitu. Itu ngaranna teu tawazun. Ai di dieu narek sekolah banyak mangkat sekolahna sing bener. Udah ngadon disusulan ku guru ka dieu. Ngirim surat tidak bisa berangkat ke sekolah dikarenakan sedang pergi keluar kota. Jadi teh ku guru keur sare di Kobong. Aduh. Kasus. Ayo ditaros maneh mah. Aneh keluar kota, mau dina ngimpi, Bu. Abdi tadi ngimpen terus jalan-jalan. Astagfirullah, itu juga Mang Yana dewe.
Jadi tawazun itu seimbang. Hidup ini harus terutama seimbang antara sibuk urusan dunia jeung sibuk urusan. Sebab berdasarkan riset, berdasarkan penelitian, berdasarkan investigasi reporti atau check and recheck, itu manusia tadi terbagi 5. Jelema teh aya 5 rupa. Jelema teh rupana teh aya 5. Di alam dunia teh rupa-rupa mun di Bandungan ditelaah aya 5. Hiji aya jalma anu cek tadi yastaghilluna bidunya wa yansaunal akhirah. Aya jalma anu sibuk urusan dunia tapi melupakan akhirat. Ti mimiti isuk nepi ka peuting, ti mimiti hudang sare nepi ka sare deui. Yang ada di otaknya, yang ada di kepalanya adalah sehingga timbul peribahasa time is money. Time is waktu adalah itu istighol bidunya. Waktu adalah uang. Salah, waktu adalah uang. Itu karena yastaghilluna bidunya. Napi ka hulu dijieun suku-suku dijieun hulu. Sare pagonyok-gonyok. Hulu dina suku, suku dina hulu. Sare pagonyok-gonyok. Sare pagonyok-gonyok kan gitu. Hulu orang dina suku batur. Suku orang dina hulu batur. Insyaallah. Tah hulu dijieun suku-suku dijieun. Nepi ka isuk jegur, nepi ka sare jeger, terus yang ada di pikiran adalah usaha, dunia. Cek qasidah kumaha? Pagi kau tumpuk harta, malam kau menghitungnya. Mana tanggung jawabmu? Kau tinggalkan salatmu. Torek-torek. Kita grup qasidah. Naonnya teh Nasidariya ta Almanar. Almanar. Benar. Baheula kan mun imtihan sakarari itu. Santri baheula mun imtihan karaoke nu nyanyi nama kaset. Istri santri istri di garamis di kerudung atuh nu aya kopehan teh geuning. Nyarepeng gitar padu kieuanan we. Dunia promosi penuh ilustrasi menawan hati, semua nomor 1 dan paling bermutu, semua paling hebat, semua super kuat. Baheula mah kitu qasidah. Apal? Henteu. Kajen malayan soal TPB lagi. Nah tadi teh tadi tenan tadi istighol bidunya, uang dunia, salat ditinggal, zikir ditinggal, ibadah ditinggalkan. Ayeuna teh geus seueur zaman nu kitu. Mohon maaf tadi berdiskusi dengan MUI. Salah satu bentuk keprihatinan sekarang di daerah kita sudah menjamur pabrik-pabrik. Di mana karyawannya ribuan, musola leutik. Karyawan 2000, musola sagede tajung. Waktu istirahat hanya duhur jam 12 sampai jam 1 sajam. Dipakai dahar jeung udud ge erek. Tidak sholat. Sehingga banyak yang tidak sholat. Masya Allah. Kerja dari jam 7 sampai jam 5. Ya, tapi tidak semua. Ada sih yang mendahulukan sholat. Tapi itu kaburu dahar. Di wasian lagi ngantri. Saya ngantri sholat. Sebenarnya sholat rek asup jam 1. Teu kaburu dahar. Ayo ngaheulakeun dahar teu kaburu sholat. Masya uang dapat, tapi laknat juga kita dapat.
Kenapa? Karena kita terlalu sibuk dengan dunia sementara kita melupakan. Nuk itu tidak seimbang. Banyak orang yang seperti itu. Bekerja prinsipnya. Tetapi akhirat dilupakan. Seolah-olah hidup akan selamanya di dunia. Hidup akan selamanya di dunia. Padahal dunia mah ngan sakedap. Dunia ini ibarat rest area. Ai jalma ka rest area lami tante. Da tujuan nama sanes rest. Aya orang Bekasi di dia. Terus orang Cikarang, orang Bekasi. Tujuan dari pesantren At-Tadhkir mau pulang ke Bekas, mau pulang ke Jakarta. Jakarta ya. Mau pulang ke Jakarta pakai jalan tujuannya ke mana? Jakarta. Ngan di tengah perjalanan jalan tol sok hoyong liren heul ka mana? Kares rek naon? Pipis. Pasti lagi yang tempat istirahat rek pipis. Ya. Geus pipis, ngaleueut, istirahat sakedap mangkat. Tah, dunia itu ibarat rest area, hanya sebatas tempat persinggahan. Tujuan utama nama akhir. Urang teh keur perjalanan menuju akhirat. Perjalanan menuju akhirat teh keur lempang, sanajan awakna cicing. Ieu teh keur lempang, tujuan pokoknya akhirat. Tapi kita sedang berhenti dulu di rest area. Yang namanya rest area tidak akan lama. Sebentar lagi kita juga akan berangkat. Tanu maot teh berarti teh geus mangkat ti rest areana. Nu maot. Mata lamun anu maot, orang yang sudah talqin dzikir pangrasa abah lamun anu maot nyebutna wilujeng angkat. Urang mah masih keneh ongkang di rest area. Tapi teu ngiraha mangkatna. Nya kumaha nu nyupiran? Saha nu nyupiran? Allah driver lagi kumaha supir cek supir mangkatnya mangkat kan gitu pan keur jaroh mangkat nah karek kecrot keur langsung di pangkas da bisi katinggal keur ngabaso langsung diuyup. Bisi katinggalan. An sabna rek mangkat. Tah, jalma-jalma nu tos maot innalillahi eta teh orang yang sudah berangkat menuju tempatnya, menuju tujuannya yaitu akhir. Yang masih hidup di dunia ini masih berada di rest area. Ting besabaraha nu geus mangkat mah teh. Nu geus maraot mah teh bisi hiji. Iya mah bis 7 meureun dari keneh. Arek keneh. Tapi kadang-kadang bis 7 nyalip bis 1 kan gitu. Matak teu apal saha nu maot heula. Di antara kita siapa yang duluan meninggal tidak tahu. Karena waktu umur kita itu tidak tahu, tidak ada yang tahu. Nah, jadi dunia ini hanya sebatas tempat persinggahan, hanya sebatas tempat tujuan kita itu bukan dunia tapi akhirat. Tapi kok kenapa banyak orang yang sibuk mencari dunia tetapi melupakan? Berarti itu orang yang tersesat. Mun aya jalma sibuk milari dunia tapi akhirat dipohokeun berarti teh orang-orang yang Kenapa dikatakan sesat? Batur mah nyaho tujuan lagi akhirat. Saya mah majarkeun rest area teh tujuan. Ka mana euy? Ngiring jaroh. Ka mana? Ka Banten. Eureun bae di rest area Subang. Oh iya Banten teh. Iya Banten teh. Teu apaleun. Majarkeun ieu teh padahal ieu mah rest area. Teu apaleun majarkeun ieu tujuan pokok teh
padahal mah ieu mangan rest area, sebentar lagi juga kita akan berangkat menuju kematian. Masya Allah, gening maut ngadod. Poho datang nate nyaho ngageretak tempo. Tara aya tempo geretak maot ngadodoho. Teu aya nu apal. Teu aya nu apal. Almarhum Ki Haji Syahid Arifin Wakil Talqin Mursabah Haos itu maut teh anu apal, kaget usianya baru 47 tahun. Malamnya habis manakib di Sindangwangi. Malamnya jam 3 pagi masih teteleponan. Tas subuh teu pira beres salat subuh mencret sakali maut langsung. Masya Allah. Itu tidak ada yang tahu sih. Kapan kita giliran meninggal? Aya jalma jag-jag waringkas di Soledad di WC maut. Aya nu kitu. Aya. Di Soledad unggul dicai. Nanti dijahit unggul. Ada geus maut. Untung orang mati maut gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Batur aya. Dipantau sekali. Masya. Matak bersiap-siaplah, maut sudah semakin mengundang. Tapi kita nggak mesti takut. Kapan saja Allah memanggil, siap. Nyerek naon deui. Matak harus dipersiapkan. Makanya mohon doa, nanti pengen itu makam itu di sana di komplek 3. Nanti udah lama-lama kalau sarionan nyoba ngieun makam, ieu mulai ngieun makam, jang makam. Sing panjang umurnya hayang, panjang umur saya yang mau. Masya Allah. Ya yang makam teh pinggiran masjid. Yang kayak alumni santri ziarah teh deket. Ya hayang di ziarahan. Itu. Kuno ibadah zikir didinya di masjid di kapenceretan. Alhamdulillah. Aduh, kagairah maot teh. Itu. Banyak orang yang istigol bid dunya wa yansaunal akhirah. Nu kadua, aya deui jalma anu yastagilluna bil akhirah wa yansaunad dunya. Aya jalma sibuk we urusan akhirat, dunia dipoho. Aya istrina gagalendang. Pemajikan salaki urang cenah ge di masjid wae. Teu balik-balik. Masjid. Anak can sarapan. Pemajikan can balanja teu dibere duit. Itu juga kurang. Makanya urus juga dunia. Karena ada peribahasa mengatakan kuma anu seolah-olah akan mati besok teh, akan hidup selamanya, kuma peribahasa teh kun anu hidup kuma karapa deui sok atuh bantuan nanyakeun sok dijawab di ku urang. Bantuan anu seolah-olah akan hidup selamanya, carilah akhirat seolah-olah akan mati besok.
ka'annaka tamutu ghadan tungtungna teh eta. Mimitina naon tah mimitina? Oh deui sok geus dibere tungtung nama nu kahiji ka'annaka ta'isyu abadan, anu kaduana ka'annaka tamutu ghadan. Kumaha mimitina teh? Anu ka'annaka tamutu ghadan tungtungna teh. Anu kahiji pertama ka'annaka ta'isyu abadan. Nah, itu i'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Bekerjalah untuk duniamu seolah-olah kau akan hidup selamanya. Mata harus nanti kalau sudah menikah suami harus punya etos kerja. Tong ngarengkol bae. Kertas. Nanti jangan ulah mentang-mentang santri orang mutajaridin aja. Salse. Tradisi-tradisi di kobong ya jangan dibawa kalau sudah menikah. Geus nikah mah isuk-isuk kudu carincing. Dewat, kamu pamajikan geus orokan, kudu nyoseh samping. Di laundry bae oh ya harus. Itu nyoseh. Gitu. Ada. Jadi bekerjalah untuk duniamu, ya apa saja duniamu. Ulah sampai akhirat we, dunia teh diurus, jangan. Kita juga harus Nabi juga menganjurkan seperti itu. Nabi juga berusaha. Para wali juga sama. Wali songo kan mereka pedagang. Menyebarkan ajaran Islam itu para wali songo melalui satu jalur perdagangan. Kedua melalui jalur pernikahan. Jadi nikahnya para wali itu dakwah. Dalam rangka menyebarkan ajaran Islam. Maka menikahi wanita non muslim, menikahi Cina, menikahi siapa itu dalam rangka dakwah. Supaya daigis dikawin merendahkan asup Islam. Kan gitu. Bukan dalam rangka syahwat. Ya syahwat gitu naon dah halal geus nikah. Halal. Tapi kudu ulah ngarengkol bae. Harus memiliki etos kerja. Nah. Sabjek dina Quran age i'malu ma syi'tum. Bekerjalah, ya. Harus memiliki etos kerja. Jadi untuk akhirat dunia ge diurus. Tapi cek dina hikam kade cek urang ya termasuk kaum muktasibin atau mutajaridin. Cek dina hikam masalah rezeki jalma teh kabagi satu aya kelompok mutajaridin, kelompok tajrid, kedua aya kelompok muktasibin, kelompok kasab. Ketika orang golongan muktasibin tetapi hayang jiga mutajaridin eta teh cek dina hikam min syahwatil maka kara hikamna anu geus lama geus jauh itu geus tamat. Inu kakara ketika ada seorang makom kasab tetapi malah seolah-olah hoyong tajrid maka eta termasuk min syahwatil khafiyah. Termasuk syahwat anu tersembunyi itu teh. Kuduna kasab, kuduna usaha ieu mah hayang jiga mutajaridin. Sare we nu penting ngarep-ngarep aya nu nganteurah. Ulah itu syahwat itu. Nu kadua aya mutajaridin. Kieu naon bedana mutajaridin yang muktasibin? Aya mutajaridin mah teu kudu usaha. Rezekina dijamin ku Gusti. Tetapi boga kewajiban nyenangkeun kunaon ngawuruk santri, wiridan, zikir, ibadah sing getol. Kaum mutajaridin mah ibarat manuk nu di jero kurung. Teu dititah hiber, ceuk nu bogana teh geus mani matong ka mana-mana, sing hidup dina kurung,
Nu penting nyorak sing alus. Tekukur wok wok. Tekukur wok wok. Nu penting nyorak sing alus. Geus nyorak mah engke naon? Urusan rejeki, urusan dahar mah dianteran ku nu boga man. Nu matak manuk rezeki kurung mah teu pusing ku rezeki. Rezekina datang tapi nyorak sing alus. Tamu tajadid cek Allah, geus maneh mah teu kudu gawe capek-capek. Cicing we di imah ngajar dog. Naon pada melan anjeun ngajar di mana? Ngajar dog. Sugante ngajar di sekolah, ngajar dog. Nah, cicing di imah tapi boga kewajiban naon? Ibadah sing getol ngawuruk. Jadi ciri mutajaridin mah rezekina ngalir, ibadahna halus. Ibadahna getol, boga kewajiban ngurus umat, ngurus santri, ngawuruk. Itu mutajaridin. Lamun muktasibin, lamun teu dijemput rezekina moal datang, moal boga. Nu matak ngajemputna aya nu ka pasar, aya nu ka sawah. Mutajaridin. Kumaha rasana urang mutajaridin ta muktasibinnya, rasakeun mun teu boga duit hate pusing berarti muktasibin. Lieur teu boga duit teh muktasibin. Lamun teu boga duit tenang mutajaridin. Hayang mutajaridin hayang muktasibin? Hah? Hayang mutajaridin? Hayang loba rezeki gitu. Terserah bade mutajaridin bade muktasibin kumaha Gusti. Eta mah pembagian ti Allah teu bisa dihayang-hayang. Da aya zaman cek tadi ge salah, jalma nu kuduna mutajaridin hayang muktasibin itu inhitatun min himmatil aliyah. Turun derajat dari luhur ka bawah. Contoh misalkan ayeuna pengasuh pesantren geus kuduna mutajaridin tong usaha ka ditu ka dieu ninggalkeun santri cicing ngajar dog di dieu ngawurukan santri yang hareupan zaman model kararieu. Wajah-wajah kararieu cicing rezeki diantaran kalau kari-kari ajol-ajol kalau ka usaha itu ieu di ditu di dieu. Wah sibuk tungtungna jadi ngurusanan bisnis ka ditu ka dieu santri teu ngawuruk. Tah itu berarti inhitot. Naon inhitot teh? Turun derajat tina luhur ka bawah. Sabalikna nu kuduna muktasibin tapi mutajaridin tapi hayang mutajaridin itu min syahwatil khafiyah. Matak ulah sampai sibuk akhirat we dunia dipohokeun. Eta juga kurang baik. Nu katilu aya anu naon cek tadi? At-tawazun bil bistighali dunya wal akhirah, seimbang ku kasibukan dunia jeung akhirat. Tanu saimbang nu ieu nu alus mah. Dunia jalan, akhirat jalan. Dunia tong dipohokeun da urang teh kedah gaduh bekal. Akhirat jalan, ibadah tong poh. Nu kaopat, nu goreng ya. La yastaghilluna bidunya wal akhirah. Teu sibuk dunia, teu sibuk akhirat. Pengadulan nu kieu mah ngaranna. Si eta mah gawe hanteu. Ibadah teu keuyeng. Ngaji komo. Ngaji hanteu. Salat berjamaah di Bandungan teh tara. Batur wariridan hanteu. Tah gawe teu bale gawena teh. Teu kapake. Teu kapake di ditu di dieu. Digawe di nu sejen teu kapake, digawe di dieu teu kapake. Jiwa kerjanya tidak ada, etos kerjanya tidak ada. Nah, eta nu kitu, aya nu kitu? Oh, banyak. Matak timbul sebenarnya pengangguran itu bukan salah pemerintah. Derek saha wae presidenna moal bisa ngaleungitkeun pengangguran. Kunaon pengangguran udah demo pemerintah? Menurut saya pengangguran itu mental. Mental kita. Pekerjaan mah bukan dicari, diciptakan lapangan kerja tuh. Ciptakan lapangan kerja oleh kita. Baik neandelkeun neangan pagawean menyemual kabagian-kabagian. Matak mohon maaf angka pengangguran sabaraha teh? Jumlah pengangguran teh dina naskah Sarhil teh penelitian.
Tahun 2020 sabaraha angka pengangguran? Etos kerja teh. Hafal, harus kajian. Angka pengangguran meningkat. Mohon maaf, banyak sarjana. Kenapa sudah jadi sarjana tapi menganggur? Bukan salah kampus. Nyalahkeun lah yang lulusan di kampus eta mah teu digarawe. Sehebat apapun kampusnya, jika anjeun rek kuliah ke mana? Reka Semarang, reka Jawa Timur, reka Purwokerto, nepi ka reka Mesir, reka luar negeri ke Jakarta, ke Bandung, ke mana bae, sehebat apapun kampusnya tidak akan bisa memberikan pekerjaan. Karena setelah beres kuliah, urusan kerja dan tidak itu bagaimana sikap kita menciptakan lapangan kerja. Kartas, rek kuliah di Bandung, rek kuliah di Indramayu sarua. Rek kuliah nu mahal, rek kuliah nu gratis sarua bae. Rek kuliah di UIN, ngingeng-ngingen, rek di Staipuy, Ngunma, STID. Non Indramayu teh. Sama saja. Karena urusan kerja dan tidak mah tergantung jiwa kita yang menciptakan. Kartas, sehebat apapun pesantrennya, yang bisa menciptakan manfaat atau tidak, ya diri kita. Kartas, jadi itu sebenarnya bukan salah pemerintah, tapi masalah mental. Damun rek neangan pagawean mah di mana wae aya pagawean. Kartos dah. Cicing di pesantren, ya loba pagawean mah. Yang penting kita itu bisa membaca peluang. Harus peka. Oh, peluang naon ya piduiteun. Ya. Ya saranang somai, nya dagang somai. Saranang es krim, dagang es krim. Bolsu. Jadi sebenarnya kita harus membaca. Mohon maaf. Kudu peka ningali peluang, harus mampu membaca peluang. Membaca peluang. Karena di mana ada orang di situ ada. Di mana jelema ngariung pasti loba duit nih. Loba piduit kan? Lain maling. Operasi. Maksudnya banyak di mana ada kumpul orang-orang pasti di sana. Matak naon sababna model MTQ tingkat provinsi Jawa Barat atau tingkat nasional, tingkat kabupaten, kenapa pada Harayang jadi tuan rumah? Harayang jadi tuan rumah. MTQ kamari Kabupaten Majalengka di Sumedang, di Cigasong. MTQ provinsi di Sumedang. Misalkan, kenapa pada pengen jadi tuan rumah? Karena ketika daerahnya jadi tuan rumah, akan banyak orang datang ke sana. Banyak turis itu pengunjung dari luar. Mun ayeuna MTQ saprovinsi tempatna di Sumedang misal, berarti jalma saprovinsi Jawa Barat bakal datang ke Sumedang. Di mana datang ke Sumedang? Hotel payu, penginapan payu, rumah makan payu, catering makanan payu, tempat wisata payu, semua perekonomian meningkat. Saminggu MTQ di Sumedang, perekonomian masyarakat meningkat. Makanya pada Harayang itu mampu membaca peluang. Mau ya orang santri loba baca peluang piduit. Kudu jalanin. Otak pengusaha. Baca peluang. Lain telat gitu. Oh nya kudu nama orang teh kieu tiba heula. Bosan aku. Bosan. Telat we.
Ayeuna muktamar NU di Lampung payu kaos muktamar, souvenir jam dinding NU, segala macam NU. Oleh-oleh muktamar. Mutas MTQ kan payu pulpen aya logo MTQ-an, kaos aya logo MTQ-an, kopiah naon gas lempak di logo MTQ, BH ya logo MTQ. Karena membaca peluang. Orang kudu kitu. Event-event seperti itu. Sok ketika ayeuna manakib di Abah. Oh, jalma daragang sagala aya. Harus punya jiwa itu. Aya jiwa pengusaha jeung jiwa pedagang beda. Aya jiwa pedagang mah bisa na urang tengan nya ngadagangkeun aya we geus seep nyantos. Teu ngadamel deui, teu aya inovasi-inovasi, balanja di nu eta, jual di seep. Tapi kalau jiwa pengusaha itu muter otak gitu. Naon ieu piduiteun ayeuna nu ieu geus kudu nyiptakeun naon deui inovasi-inovasi. Gitu. Dan inovasi itu harus diwujudkan, bukan hanya dalam tataran wacana. Tidak cukup hanya dengan slogan-slogan. Tapi harus ada pembuktian. Spirit. Kartas. Nah, gitu amah yang hanya ingin menyuntik. Pesantren. Makanya sekarang NU, mohon maaf, urang mah geus ayeuna geus mulai pesantren At-Tadkir mah. NU sekarang tema muktamar adalah mewujudkan kemandirian. NU akan berusaha mengadakan kegiatan tanpa proposal. Tapi mandiri. Ayeuna acara muktamar mandiri. Tina koin NU Lazisnu itu mengadakan koin muktamar. Sa Indonesia ngumpulkan kenceleng yang muktamar ti Bawaslu we keng 500 juta. Sa Indonesia, encan ti PC-PCNU, ti MWC, koin muktamar. Serahkan itu. Mewujudkan kemandirian. Jadi NU akan mewujudkan menjadi organisasi yang mandiri. Pesantren At-Tadkir harus seperti itu. Di mana NU bisa mandiri? Dari hasil infak warga iuran. Lazisnu nu ngordinirna. Dari hasil usaha NU, tina kartanu, tina segala macam. Tina warung-warung NU, tina segala macam. Penghasilan. Nyiptakeun aqua NU. Dan sebagainya. Mandiri. Organisasi. Tidak begini terus. Orang ciptakan pesantren At-Tadkir. Cetek. Kalau kita sudah jalan, perusahaan jalan. Lazis jalan. PUMP jalan. Usahanya jalan. Infak sedekah jalan. Bangun masjid 3 miliar mah cetek. Tina eta bae ge. Bisa. Itu geus aya di dieu mah ieu teh geus aya na otak mah. Disuntikeun mah geus. Kadang-kadang urang teh. Urang hayang lompat tapi nu ditungtuna teh leumpah. Ngeteup. Lompat babarengan mewujudkan At-Tadkir yang mandiri. Insyaallah. Hayang mewujudkan At-Tadkir yang mandiri. Ini masjid sudah habis 200 juta sekarang baru gitu. Alhamdulillah. Tapi temuin di mana duit nanti? Gak apa ya? Nanti Lazis At-Tadkir ngan diberi 7 juta berarti. Nah, di mana? Gaji pegawai saja 1 minggu 20 juta. Hari Sabtu. Di mana? Ya wangi kan hasil infak kan 7 juta rupiah. 7 juta berarti jang gaji hukul kurang. Sekali balanja amamat ugal ka dieu teh nyementaan duit teh ka dieu balanja. Sok sering ka dieu.
Kemudian nota ditinggal teh 12 juta. Aduh. 20 sekali jadi belanja teh. Udah bosi. Bosi marah. Sekali belanja 12 juta, 10 juta. Waduh. Ya alhamdulillah sampai sekarang masih bisa. Ya mudah-mudahan. Mewujudkan yang mandiri gampang. Usaha, tadkir usaha. Mata sok dukung usaha-usaha tadkir. Beri ide-ide brilian. Berikan ide-ide brilian dan dukung. Ide-ide briliannya berikan dan bersama-sama. Saya aduh. Kayak melompat. Ngabret. Kertas. Mata corong-corong piduit nanti kudu aya. Udah macam-macam alhamdulillah tinu perlombaan hadiah sok dipasihkeun. Alhamdulillah. Tinu MTQ aya infak masih alhamdulillah. Kamari juara haul Gusdur ieu sadaya cenah hadiahna kangge masjid alhamdulillah. Kenging kamari juara salawat Nahdiyah ton pewaton stand up comedy. Alhamdulillah keng hadiah diinfakkeun sadaya. Alhamdulillah. Tino MTQ kamari alhamdulillah matak ngahaja diperbanyak peserta-peserta MTQ di sini jaluara di ditu di dieu. Lumayan aya sedekah jang masjid. Lain jangan. Alhamdulillah kamari sabaraha grup tah. MTQ Majalengka genep grup. Sumedang 2 grup, Kota Bandung 2 grup. Alhamdulillah. Ya ada infak. Pesantren. MTQ di kabupaten aya Kiro Asabah aya Ajai alhamdulillah aya. Pokoknya peserta yang juara-juara wajib setor. Buat pemasukan, buat infak. Alhamdulillah kemarin salawat Nahdiyah mah cenah sadayana bae mangga cenah. Matak nu kamari ngiringan lomba wayahna teh moal dibaragi. Dibikeun tadi ku Mang Hamid jeung ku Teh Luluna. Sadaya. Infak. Alhamdulillah. Ya gitu. Mewujudkan kemandirian. Embeh teu kieu teh urang teh bosen kieu. Kieu ai lazis mah bukan kieu, menjemput kieu. Bukan kieu, lazis mah wajar kieu. Khud cokotan. Nu baleunghar teh cokotan. Lain kieu. Insyaallah ada tawaran nya yuk aya dana akhir tahun. Sekian miliar demoal, moal lah. Ribet. Kita mah kenceleng we, kenceleng. Alhamdulillah. Jadi ate pengen pemasukan income pesantren At-Tadkir teh yang diharapkan teh satu ya lazis, kedua BUMP. Pengen untuk mewujudkan At-Tadkir mandiri. Meraup rezeki untuk kemandirian At-Tadkir. Sebanyak-banyaknya. Untuk pengembangan. Dan cabang corong-corong yang lainnya sok. Jadi jalan dengan duit. BUMP jalan, lazis jalan. Ada ceramah menang amplopnya, jangan pesantren. Daya mah paling dahar sahuap. Sahuap. Seur namanya akeng amplop ceramah naon ya alhamdulillah. Ladang dakwahnya. Sampai jadi jalan. Menang rezeki ti ditu ti dieu aya nu marere ngaramplop ka aya. Da jang kadi jadinya kene moreana mah kabeh. Gitu. BUMP jalan, lazis jalan, logistik tina beas jalan. Mantap ade ulah nu leungit beas teh. Dan jangan lupa harus tertib. Pencatatannya harus tertib. Jadi dari berbagai corong-corong pirejekian itu untuk pesantren bermornya, bukan untuk pesantren. Nah jadi bentuk-bentuk itu supaya untuk sayap-sayap
membantu. Minimal aya nama aten teh sorangannya berjuang teh. Baheula mah berjuang sorangan gitu misalkan rezeki aya nama alhamdulillah rada kabantu tatina ya. Terus berkembang. Minimal BUMP punya omset 1 bulan 1 miliar. Wah. Guys. Lain hubu dunia lain. Maqamadin illa bil mal. Tidak akan berdiri suatu agama tanpa har. Ngabangun pesantren kudu kuhar. Ngabangun masjid kudu kuhar. Bukan untuk pribadi. Jangan pribadi. Hubu dunia mah. Yang bukan untuk pribadi. Di dunia kan gitu. Memperkaya diri. Ayo mantap. Jadi target aten aya dina impian teh hayang menciptakan bagaimana caranya BUMP punya omset 1 bulan 1 miliar. Ayeuna Lazis punya omset 1 bulan minimal 100 juta. Dari Muzaki, wah geus belian sawah kabeh di dinya. Jangan lapang basket. Yang lapang futsal, yang lapang poli, teu kudu ka Nanggerang futsal, teu kudu ka Banjaran futsal. Hayang agel ente mikirkeun yang maraneh teh. Hayang aya sarana olahraga, aya fitness. Hayang aya laboratorium dakwah. Minimal stasiun TV. Itu ini wujud. Jadi nanti multimedia ada khusus ruangannya. Nanti TV dakwah ya seperti TV-TV komunitas lah. Ulah eleh kumaja TV, Miss TV. Mangkumis. Sok aya ditayangkeun. Aga mun ceramah di maja pasti diasupkeun na TV. Diliput. Ada yang nawarin Manon Jaya sudah punya Miftahul Huda TV. Kemarin Kak Kiai Ayib di Bandung nawaran. Minimal punya modal 50 juta. Bisa membuat stasiun TV. Minimal. Kalau pengen lebih bagus ya 100 juta lah. Jadi nanti kita adakan laboratorium dakwah di TV, belajar jadi penyiar berita, meliput kegiatan di mana-mana. Contoh kemarin ada acara Haul Gusdur kita liput, nanti wawancara tayangkan di TV menjadi sebuah berita. Harus santri itu kudu kitu nama. Inovasi. Kadinya yang main itu. Kudu kadinya. Ngandalkeun ke Mirah Majuna. Siap. Punya TV sendiri. Karena kalau TV dengan YouTube kan beda. Tuh YouTube mah jalan. Tapi TV kan nanti dilihat oleh sekeluarga. Pengen punya. Seperti MQ TV, manajemen Kolbu TV. Yang minimal jaringannya se-Jawa Barat. Se kabupaten lumayan. Radio komunitas saja dulu. Radio dakwah. Nanti belajar. Bulan Ramadan kita adakan kegiatan-kegiatan Ramadan di TV, Masya Allah. Harus seperti itu. Anak-anak santri zaman sekarang. Santri keren harus seperti itu. Kartas. Siap. Iya. Omset nah heula ya dana kudu. Mun aya dana geus aya, gampang. Omset. Nyetek ka zamanku urang sugan ku anak urang ke. Bisi anjeun mah aduh amuran abdi moal ka zamanan kaburu kaluar manten. Nya sugan anak urang. Ulah mikirna kieu dah aing nemen-nemen teuing merjuangkeun yang pesantren. Uing lagi sakedeung deui kaluar. Cek nu rek kawinan urang lagi rek kawinan. Cek nu lila kene kakawinan urang mah kaluar aliyah gerek pindah. Rek kaluar nemen-nemen teuing merjuangan ulah kitu. Kalau pesantren At-Tadhkir maju menjadi pesantren terbaik se-Indonesia. Ya siapa tahu nanti anak kalian kan nggak milih pesantren yang lain. Hidupkan pesantren alma mater oleh alumni. Lamun alumni geus teu cinta ka pesantren sorangan ya rek kumaha. Cek alumni kena ulah pesantren ka At-Tadhkir eueuh kemajuan. Alumni we geus ngirung yuk kamu batur.
Ngirung ulah kadinya mas santren mas. Itu bener ya, itu bener. Oh kemajuannya alumni dulu minimal. Mata kenapa model sekarang pesantren Manonjaya tetap bertahan walaupun Wa Ajengan sudah wafat. Pesantren Bayasari kenapa sekarang maju walaupun apa sudah meninggal berserta amahnya? Karena prinsipnya menghidupkan alumni, mengikat. Jadi samemeh batur teh nu masantrenkeun budak teh alumnina heula. Itu belajar gitu tuh ke arah sana. Nah kita ge atadzkir teh sebelum orang lain mesantren nya anak alumni heula geus aranakan teh. Si anjeun geus aranakan engke nu pangheulana masantren gede teh nya anak anjeun aya batur ulah samemeh batur teh. Lai batur rame aya anak urang hanteu. Gitu. Makanya pengen seperti itu. Matak dukung kemajuannya. Matak alumni teh geus kaluar tetap dibeungkeut. Amun ieu maju kan siapa tahu. Matak ulah sampai kieu itu di YouTube ada tuh, entah dari mana tuh YouTube dasarnya. 10 pesantren terbesar di Majalengka, kenapa atadzkir nomor 7? Padu bae meliput. Ada channel YouTube. Jadi padu bae dapat subscribe. Bukan berdasarkan hasil penelitian. Padu bae ngaliput udara reket gitu. Ada. Yang seperti jadi kita mari kita ciptakan atadzkir kaya oleh kita. Tapi orang pengelolanya kudu brilian. Aku maha kayana kita kan harus ada. Makanya terus inovasi kita. Siap tante? Bangga. Amus kadinya pikiran teh. Mujud kan gergeten. Kadinya. Pengen mobil punya sekarang alhamdulillah sudah punya gundul. Teh ada kemajuan. Pengen gundul ge ulah hiji kayak mapun. 3 travel harus punya nanti. Itu teh trapelo mikro elep. Mek manggung ulah kehujanan hadroh. Terus kehujanan mogok nih. Sangsara. Balik jam 12 datang jam 4 subuh. Sangsara. Beda dia datang karena gundul jeung kana trapelo mah. Karena gundul mah leutik amplopna. Karena travelo mikro elop tulisan atadzkir. Waduh. Gagah. Boga bus keserangan, boga mikro. Boga segala macam. Kumaha boga nu kitu nyen masih ge ngap-ngapan keneh. Lamun geus eta mah yakin lah. Tatah yang kitu. Mun geus kitu mah geus urang. Lamun geus kitu kita akan mandiri ciptakan. Tidak menerima itu kudu ngajukan proposal. Ciptakan omset 1 bulan 1 miliar. 1 bulan 100 juta. Sok target ditantang takwa. Bagaimana kita punya usaha BUMP punya omset 1 bulan 1 miliar. Lazis 1 bulan 100 juta. Cetek. Insyaallah kobong megah, sakobong opatan. WC sakobong hiji. Hayang teh kitu. Nya age hoyong elo duit mah. Sawah kapesen ngadamel di kobong terus. Mun santri 1000 nya kobongna minimal kobong 500 kobong. Ambe minimal sakobong teh 2an 3an. WC hiji hayang age lain teu hayang gitu teh. Teu kudu ngadon ka tatangga.
betul mandi dina cakar ayam. Lubang cakar ayam dipakai mandi, astagfirullah. Aya wae eta budak. Penting cai. Hayang ngadem kolam renang bete kudu ka Nanggerang. Praktek renang sekolah di dinya sawah. Ada. Nya kolam renangna bener henteu cai sawah. Kolam renang bener kayak biasa. Kolam renang atas hayang. Doakeun wae anu penting sawah nu di kidul kapeser sadaya. Nepi ka Cideres kitu terus. Ya kan ada mah kolam renang, lapang basket, lapang futsal, lapang upacara, hayang. Lapang bola sekali. Mal kajen yang anak maneh, yang anak incu. Teu kajen maneh. Hayang sampai perguruan tinggi aya di ditu. Rencana. SMA, perguruan tinggi, S1, S2. Kampus. Unitad. Universitas At-Tadkir. Unitad. Ke dosenna saha nyaranjeun salah nanti kalau Anda kan yang sudah S1 melanjut S2 jadi dosen. Hirup rumah makan. Ada mal aplikasi Grab, Santri Jack. Ngojek. Siap. Terus keregetan pokoknya mah. Gitu. Jadi harus seimbang. Aya nu tadi nu kaopat mah naon? Teu sibuk naon. Eta pangedul. Nu kalima aya zaman nu terakhir anu teu sibuk tapi jiga jelema nu kitu sok disebut sok. Batur berjamaah juga nu sibuk. Kuar kuir mundar mandir. Keur ngagawean naon? Nyaho naon itu. Hasil dah. Nya sibuk lagi pan sanajan sibuk datang salat mah salat heula. Sanajan sibuk. Jadi ulah sampai teu sibuk tapi seolah-olah jiga anu nu juga nu sibuk. Tapi padahal mah ada sibuk mah gitu-gitu kene. Tapi dah sesibuk apapun waktuna salat mah kudu salat heula. Komo ieu jelema teu sibuk salat angger we masbuk. Asa can pernah ningali si eta teu masbuk. Di mana-mana masbuk. Di pondok masbuk, di imah masbuk, di perjalanan masbuk. Ahlul masbuk. Najan di dieu keur usum ngaos masbuk, keur libur masbuk. Di perjalanan najan eureuna setengah jam memeh adan da masbuk we angger salat teh. Berarti watak sih. Watak masbuk. Thariqah masbukiyah. Siap. Jadi kesimpulan anak intinya kita harus bersikap tawazun, seimbang. Maka di At-Tadkir harus tawazun, ngaji jalan, perusahaan jalan, lazis jalan dan sebagainya. Semuanya harus jalan. Tawazun, seimbang. Jangan sampai menjadi orang yang tidak sibuk apa-apa. Siap? Sibukkanlah dirimu dengan kebajikan. Jika tidak, maka kebatilan akan menyibukkan dirimu. Kita mah seimbang. Di samping ngaji, kudu juga berdoa, berzikir. Aurad kita amalkan. Insyaallah kita sekarang sedang mengamalkan salawat Bani Hashim. Terus selagi dah mau beres-beres pembangunan mah ayat-ayat. Pokoknya untuk memenuhi hajat kita akan telurkan terus Bani Hashim. Nah, nanti besok subuh jangan dulu ke kobong tidur lagi. Nanti nggak ada yang isyrok seperti tadi. Istri mah teh seorang orang acannya. Aduh. Batur isyrok ieu ngorok. Batur wiridan ya ulin-ulinan. Batur dzikir ya kuir. Muhasabah. Nah, jadi besok pada subuh kita khotaman aja. Pada subuh. Nanti kita Bani Hashim, nanti kita isyrok. Setelah beres duha baberesih. Beres duha ayo kita ngajemput pa isuk-isuk. Ayo datang pas sore-sore bisa teh. Ayo ngajemput mah jadwal jam 8, jam genep geus dijemput.
Jadi maksud jam 8 teh lain kudu jam 8, mulainya jam 8, di kabeh jam 8. Jam 7 sudah datang. Nah, aing ngajemput Pak Isuk-isuk, aing ke mangkat masuk pas sore-sore nungguan jam akhir. Batas akhir tanggal 5 jam 15. Ya datang nanti jam 3. Jadi aing datang mah macet nanti ka sorenakeun. Aing balik mah macetnya di Isuk. Watek eta teh. Aing datang mangke coba pas sore-sore. Pada batas akhir jam 3 nya engke datang jam 2. Tas lohor mulai datang teh. Bahkan aya nu wayah Isya. Aya di nu saminggu kemudian. Aya nu teu datang deui deh. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Oke, itu saja. Mudah-mudahan kita diberkahi segala yang selamanya semuanya. Silahkan Anda menikmati kobong. Sekarang tidur di kobong meureun teu pati berdesak anu. Nah, gitu. Selamat menikmati, tapi jangan kesiangan. Tetap subuh berjamaah. Mentang-mentang teu ngaji. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.